Ustaz Maulana nu sorbana meuli teh ya. Oh, leres leres leres. Anu ka dieu ya? Nah. Muter di Trans 7. Trans TV. Jamaah. Oi. Jamaah. Oi. Alhamdulillah. Woi, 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 woi. Naon ah, woi, woi. Rek ka siku, woi. Apan Ustaz Maulana mah kieu gayana. Muter ceria. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman li rasulillah, amma ba'du. Nu dibihormat keluarga besar RA Ummi, Bapak Dr. Acep sareng keluarga besar, para tokoh masyarakat, Pak Lurah, Pak RW, Pak RT, oge ibu-ibu, orang tua siswa, daramang sadayana. Eta gegeber teh hareudang teh. Hareudang. Mudah-mudahan nyurucudna kesang sing ngagugurkeun dosa-dosa urang. Amin. Bapak Ibu hapunten sim kuring rada terlambat panginten ka ieu Pak Dokter, mudah-mudahan tengirangan rasa hormat. Ieu sim kuring ka dieu nyandak rombongan hoyong silaturahmi sareng masyarakat Sambong Jaya leres ieu teh kitu. Kecamatan Mangkubumi di Tasikmalaya, mung teu nyalira ieu teh sareng Mang Cepot wios. Pan ieu teh aya keterangan dingjang, dengan ilmu hidup mudah, dengan agama terarah, dengan seni indah, dengan cinta bergairah gitu ya. Jadi make seni supaya indah, Bu. Pan aya keterangan deui, tanpa ilmu hidup terdampar, tanpa agama kasasar, tanpa seni kasar, tanpa cinta gemetar pan gitu ya. Eta ibu-ibu kunaon ngangge tiung di bulat belit kana beuheung nu kana sirah aya eta. Kunaon tah? Oh, usah ngarah nyeni, ai ngarah pageum mah talian we ku rapiah gitu ya. Jadi ada seninya. Nah, ieu sim kuring nyobi-nyobi ngolaborasikeun penyampaian pesan-pesan agama disarangan ku seni wayang golek. Tepuk tangan atuh Kang Emang Cepot. Nah, jangan Cepot tadi ya, Jang. Kang Cepot. Pot. Woi. Kesini, Kang. Tadi ah naik ka luhur ah, yuk. Mana? Kuy, ka luhur langsung ah. Siap, Ustaz ah. Abdi teh keur ieu we ningalian lauk ieu Pak Ustaz keur diterapi di dieu mah aduh loba lauk pisan sok ngagerek Ayo jalan naik lah ka luhur lah Kang lah. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Caina herang laukna katingali teh eta meureun. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan-jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Astagfirullah. Kayak ngajeleng wae atuh da ampun. Gitu akang. Halo guys. Dararamang guys. Alhamdulillah. Damang besti. Ha, besti alhamdulillah. Besti. Kumaha barudak? Well. Oh ya budak well di dia. Very good, very well. Anu gendut ku bagabel. Akang sehat. Alhamdulillah ibaring pangestu. Oh, alhamdulillah. Mah, supados barokah Pak Ustaz dah. Mah, barokah, barokah. Mah. Cepot nyium Ustad barokah, Ustad diciuman cepot barau. Kang, ayeuna teh urang teh aya di Mangkubumi nya leres? Leres, berat nya Pak Ustaz nya. Nah berat. Mangku bumi, bumi di pangku Pak Ustad, berat pisannya. Sanes bumi di pangku, maksana teh di Kecamatan Mangkubumi di Tasik ieu teh pot. Nya. Dina acara halal bihalal dan gebiar RA Ummi itu di Bapak Dokter Acep. Alhamdulillah. Aduh, kenal sama Pak Dokter Acep? Besti Pak Dokter Acep mah Pak Ustad. Besti di UIN di ditu. Sobat di ditu Pak Ustad. Alhamdulillah. Tah ayeuna urang diulam ka dieu ngayakeun acara gebiar RA, RA nate namina RA Ummi. Ai RA teh naon pot? Singkatan RA teh. Singkatan naon? Samodel SD, lamun SD mah sekolah dasar. Ai RA? RA ge sarua singkatan. Nya singkatan naon? Nya samodelkeun SMP sekolah menengah pertama singkatan eta oge. Ai RA naon? Heueuh singkatan. Samodelkeun SMA sekolah menengah atas siga kitu. Nya ai RA teh naon RA? Singkatan. Maksudna singkatan naon RA? Samodelkeun SMK. Ah, samodelkeun. RA teh Raudhatul Alam. Alam. Raudhatul Atfal. Raudhatul Atfal. Ai raudhah teh artina taman, ai atfal teh jamak tina tiflun anak-anak. Jadi RA teh sami TK-TK keneh ngan di bawah Kementerian Agama. Jadi ieu mah orang kali urang pot ya. Tingkatan RA sekolah paling dasar, bahkan aya deui nu dasar pangintennya aya kober dan sekolah yang lainnya dididik di RA Umi. Tak Umi ge singkatan ieu teh pot. Leres. Umi teh singkatan tina Unggul Mutiara Islam. Tuh, leres, jadi leres, RA leres. Unggul Mutiara Islam insya Allah bisa membentuk generasi yang unggul, mandiri dan islami. Tepuk tangan dong buat RA Umi. Alhamdulillah. Nah, kita di sini diberikan waktu untuk tausiah, tapi walaupun sebentar Bapak Ibu mudah-mudahan ada manfaat ya. Amin. Karena setelah ini kita akan berpisah, tapi tetap kalau sudah bertemu jadi saudara, walaupun nanti jauh di mata tetap dekat di hati, jauh di mata dekat di doa. Ya. Aku merindu, asyik. Ku yakin kau tahu, tanpa batas waktu, ku terpaku. Aku meminta walau tanpa kata, cinta berupaya. Engkau jauh di mata, tapi dekat di doa. RA Umiku cinta. RA Umiku cinta. Mudah-mudahan kita bertemu karena Allah, berpisah pun karena Allah. Tak iya acara nate pot iya. Halal bihalal. Leres. Ba'da Idul Fitri. Bapak Ibu adik-adik, biasana di urang di Indonesia, lamun tos lebaran, tos Idul Fitri teh aya budaya pot. Nya, ya, hiji budaya nana teh mudik, anu kadua halal bihalal. Bihalal. Ai halal bihalal teh intina mah silaturahmi tah sareng nu hirup ieu nya. Cepot kamari tos beres Idul Fitri halal bihalal teu? Halal bihalal. Jeung dulur gitu, jeung tetangga. Nya jeung dulur. Ka Jakarta abdi mah Pak Ustad. Ke Jakarta ka mana? Ngamprokan Prabowo. Jakarta. Open house ngiringan di ditu abdi di Jakarta. Presiden. Presiden, Presiden RI. Emang Cepot kenal jeung Prabowo? Ye, lain kenal deui, abdi mah dulurna Prabowo ari Pak Ustad. Dulur abdi teh jeung Prabowo teh. Dulur ti mana? Harita oge pan datang abdi teh ka Jakarta. Salaman abdi teh. Bapak Prabowo, aduh kumaha damang. Saur Bapak Prabowo teh, sebentar, sebentar, sebentar. Saudara siapa saudara? Tuh dianggap saudara, dulur Pak Ustad. Dianggap saudara, alhamdulillah abdi teh. Bapak Prabowo nanya ke akang saudara siapa teh, lain saudara dulur. Maksudna saudara siapa teh, anda siapa? Mang Anda mah teu milu Pak Ustad. Aya di Mang imah. Anda, maksudna Cepot saha? Dianggap keluarga abdi teh Pak Ustad. Usaha. Ku Bapak Prabowo. Keluarga kumaha aja? Nya teu lila basa-basi teh saur Bapak Prabowo teh keluarga, keluarga, keluarga cenah. Keluarga Pak Ustaz. Dianggap keluarga. Maksudna akang dipanggil keluarga teh lain keluarga-keluarga dulur. Tapi keluarga teh diusir. Keluar enggak? Keluar enggak? Diusir. Dulur ya. Tah bijil. Tah lamun di dieu mah urang diaku keluarga ya kepada Dokter Acep di RA Umi dina acara halal bihalal. Tah sareng nu hirup silaturahmi, bahkan ba'da Idul Fitri sareng nu maot oge pan urang ziarahnya. Ngadoakeun gitu. Ngan abdi teh kamari teh rada sedih Pak Ustaz. Sedih kunaon? Rumasa abdi teh keur lebaran kamari teh abdi teh bisa jarah ka makam mitoha abdi teh Pak Ustaz. Cepot teu bisa jarah ka makam mitoha? Teu bisa Pak Ustaz. Teu aya ongkos. Lain mitohana hirup keneh Pak Ustaz. Sedih abdi teh. Ai mitoha batur geus maraot ari abdi acan Pak Ustaz. Hayang warisan sih. Ya, Pak ya. Kanu maot ziarah doakeun. Sareng nu hirup jarin silaturahmi. Tak ieu RA Umi ngayakeun silaturahmi sareng masyarakat, sareng orang tua. Bahkan ada calon siswa di sini ada ya. Alhamdulillah nu tahun ayeuna bade siap lebat pot. Supaya rekat. Sabab lamun silaturahmi geus rekat, persaudaraan kita bukan hanya diharapkan di dunia tapi mudah-mudahan berkumpul di surga. Amin. Ade-ade mau ke surga mau? Mau ke surga mau? Oi adik-adik yang bahagia, siapakah yang mau masuk ke surga? Coba kalau mau ke surga, acungkan tangan sambil bilang aku, bisa nggak? Oke. Oi adik-adik yang bahagia, siapakah yang mau masuk ke surga? Aku. Ibu mah tak kedah pan ade. Ngaran ibuna ibu ade Pak Ustaz. Oh namina ibu ade. Ibu ade namina. Pan hayang bareng jeung anak incu. Cepat mau ke surga mau? Mau. Salatnya tetap dijaga, tingkatkan iman dan takwa. Salawat salatullah salamullah sama-sama ala Toha. Pot, ayo bisa. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kita akan tetap setia, semoga bersama ke surga. Amin. Amin. Dunia ini hanya sementara, akhirat selama-lamanya. Allahul kafi Rabbuna kafi qasadanal kafi wajadnal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi. Alhamdulillah. Mudah-mudahan pertemuan ini sampailah ke surganya Allah. Amin. Amin. Tapot, ya. Aiku silaturahmi mapan urang teh loba dulur. Engke lamun cepot kapeutingan di Mangkubumi, pan aya Pak Dokter Acep, aya keluargana jadi moal keung. Leres kitu Bu nya? Leres, leres. 1000 dulur masih kurang, hiji musuh loba teuing. Maka tiap hari bertambahlah kita saudara, silaturahmi ke sana, silaturahmi ke sini. Mudah-mudahan sing loba dulur. Amin. Hoyong loba dulur, sering silaturahmi. Cepot hoyong loba dulur? Embung. Nah, embung. Nya daripada loba dulur mending keneh loba duit abdi mah Pak Ustaz. Daripada loba dulur mending loba duit. Mending loba duit. Nah, sabab geus loba duit mah kabeh ge ngaku dulur. Betul. Satuju. Geus loba duit kabeh ngaku dulur. Nya. Siga kamari ge abdi keur loba duit. Wah eta mah dulur teh loba nga-WA-an ka abdi Pak Ustad. Kumaha? Manawi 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 manawi. Biar silaturahmi tidak terputus nginjem 100. Aya akang keur aya mah injeman. Akang ge bakal butuh ku dulur. Pan urang mah makhluk sosial, nu butuh ku batur, leres kitu. Lahir di bantuan batur, hirup butuh ku batur, ku batur, maot ge diurus ku batur. Pot, Jelema beunghar sagala aya anger kadang-kadang keur maot mah dikuburna teh nu ngagalina tatanggana nu teu boga. Ah, leres. Ayeuna Abong Cepot sagala aya, rumah bertingkat, uang berlipat, mobil mewah mengkilat, sawah kebon marabat, empang singkaro cepat, lobana lauk sepat. Pamajikanna gaya kerudung Zoya mukena gelombang cinta. Baju Elzata gelang segede pelak beca. Wush. Imah lega, panto hareup di Mangkubumi, panto dapur di Singaparna. Allahu Akbar. Kabayang Pak Ustad. Naon? Imah lega siga kitu mah ka WC eta mah kudu naik ojek heula sigana teh nya. Nah, ka WC naik ojek. Ngaburu suit manten Ustad. Ieu mah gambaran pot. Jelema sagala aya duniana loba anger, maot napan butuh ku batur. Ayeuna Cepot sagala aya beunghar. Anger pan maot mah digali kuburanana, dimandikeun ku tatangga ku dulur. Ayeuna Cepot sagala aya poho ka dulur, poho ka tatangga. Kumaha lamun maot eueuh nu ngurus jenazahna teu sieun? Teu, abdi mah teu sieun. Da abdi mah moal maot Pak Ustad, abdi mah tina kayu, abdi mah moal maot dari Pak Ustad. Iya. Tapi leres Bu, Jang, Cepot mah teu sieun ku maot. Teu. Sieunna Cepot ngan hiji. Kunaon? Kurinyuh, Pak. Kurinyuh jeung ku Facebook sieun dijual ya. Ya, Mang Cepot. Kita hari ini sedang silaturahmi. Ya, mudah-mudahan dengan silaturahmi banyak saudara, karena bagaimanapun hebatnya kita, kita pasti butuh orang tua, orang lain. Orang lain. Orang lainnya orang tua juga. Orang tua juga butuh, Pot. Nah, hari ini kita silaturahmi, ngumpulin anak-anak kita, orang tua dan guru disinergikan karena sekolah ini Bapak Ibu pendidikan kita bersama. Bukan hanya guru yang berperan, tapi ada nggak peran orang tua? Ada. Ada peran masyarakat? Ada. Maka pendidikan itu di sekolah, di masyarakat, di rumah harus bersinergi, bekerja sama. United we stand, divided we fall. Al jama'atu rahmatun. Wow. United luar biasa eta peribahasanya yang. Ngerti akang mah. Ai teu bisa bahasa Inggris tong nurutan. Sa teu bisa bahasa Inggris. Eta? Oh nya bisa abdi mah Pak Ustad. Bisa. Bisa tuh jago abdi mah bahasa Inggris mah. Bahasa Inggris? Nya. Boleh dites nggak? Sok dites Pak Ustad. Oke, orang tes lah bahasa Inggrisna boy ya. Oke. Bahasa Inggris kan ku akang. Bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi. So. Father and mother, ladies and gentlemen, anu geulis ngaleg-leg beremen. Tapi teruskeun atuh. Selamat pagi. Good morning. Selamat malam. Good night. Selamat tinggal. Goodbye. Selamat mandi. Gujubar. Oh, gujubar sagala. Selamat ngopi. Selamat ngopi. Good day. Ah iya, good day, jang kopi good day. Bahasa Inggrisnya jalan. Walk. Berjalan. Berwalk. Ayo bahasa Inggris berwalk. Can jalan. Can the walk. Jalan rusuh. Walk wake walk walk wake walk walk wake. Bahasa Inggris walk wake. Bahasa Cina bisa abdi mah. Bahasa Cina. Coba bahasa Cina budak begang. Haiya cacingan. Cacingan. Bahasa Cina cicing di imah ulah ka mana-mana. Tong ciling cingcat. Main kaleci. Cing kuaing centang. 1.000. Seceng. 5.000. Goceng. Duit kurang. Kacoceng. Cina mana kacoceng? Cina buhun nih mah Pak Ustad. Bahasa Belanda bisa tuh. Weh tuh. Nu mana cik bahasa Belanda mah makanan sehari-hari kita mah Pak Ustad. Nu mana? Why dames dames in the hell now. And they sing in the sun is in the bed. Oh, naon tah? Two in the black. Chamber out the nap the took. Artinya naon teh? Why dames dames in the heron wilujeng siang ibu-ibu sareng bapak-bapak. And they sing and they sung and they sing in the bed di dia ya sampu anu disik-sik make bedog. Two in the black ditutup make jublek campur beraut campuran kelapa kolot. The name the tuk ngaranna teh gegetuk. Hayang gegetuk wae kudu ka Belanda lieur sih. Ya kuat kayaknya. Ya. Jadi dengan berjamaah, dengan bersama kita akan kuat. Makanya RA Umi ini tidak bisa hanya guru yang berjuang, ada peran orang tua, ada juga peran dari masyarakat. Mudah-mudahan RA Umi makin barokah. Amin. Nah, makanya ini halal bihalal sangat penting. Selanjutnya, Pot, ini halal bihalal ini punya tema. Selain merajut silaturahmi juga membentuk generasi yang unggul dan mandiri. Unggul, mandiri, dan islami. Makanya kita ingat Bapak Ibu ada nasihat dari almarhum Presiden Indonesia namanya Bapak B.J. Habibie. Habibie. Anak-anak kita ini harus jadi anak-anak yang kuat. Jangan 7L, Bu. Naon 7L? Lemah, letih, lesu, leles, lemes, loyo, letoy. Lemes besti. Kenapa? Nggak disemangatin sama ayang. Ayang-ayang segala. Bahkan di dalam Quran surah An-Nisa, Allah berfirman, "Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Allah. Kayak itu asal lulus nu pengker nyebut Allahna araya keneh gitu. Saya sing kompak, sing kompak, sing kompak. Ma kunaka waruma washabun. Allah. Tak eta mah tong di alohan. Eta mah mangkunang ka warung mawa sabun. Tuh mangkunang rek balanja di alohan jang. Rek mandi mangkunang. Bot. Di surat An-Nisa ayat 9 Allah berfirman, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Kita harus takut selaku guru dan orang tua kalau esok hari kita tidak ada, anak-anak kita masih dalam kondisi lemah. Lemah fisikna, lemah akalna, lemah imana, termasuk lemah ekonomi. Nah, teu bisa mandiri. Makanya kata B.J. Habibie, anak-anak kita harus dilatih olah pot. Satu, olahraga supaya badannya sehat. Yang kedua, olah rasio supaya pemikirannya cermat. Yang ketiga, olah rasa supaya imannya kuat. Dan yang keempat, olah kinerja supaya produktivitas meningkat. Hiji, urang jelaskan pot. Anak-anak kita harus olahraga supaya badannya sehat. Suka ada pelajaran olahraga di sekolah ada? Anu renang aya, nu main bola aya, supaya sehat. Cepot olahraga naon di sekolah kapungkur? Lari. Oh, cepot mah lari, Pak. Sprint. Lari dari kenyataan hidup saya mah, Pak Ustaz. Bukan lari itu, lari masalah ya mah atuh. Nyebel diri abdi mah pencak silat biasanya mah, Pak Ustaz. Oh, cepot bisa bela diri? Atuh bela diri mah jago abdi mah, Pak Ustaz. Nu mana sih? Jawara. Hei. Wait, wait, hap, wait, bes. Siku asup. Asup. Jurus naon eta? Cimande. Oh, aya Cimande, Pak. Aya deui nu kadua. Woi. Wait, hap, wait, hap, ya bes. Woi. Jurus naon eta? Cikalong. Cikalong. Cimande, Cikalong. Aya deui nu katilu. Woi, wait, hap, bes. Allah, Allah, astagfirullahaladzim, tulungan heula Pak Ustaz. Allahu Akbar. Allah, Allah, Allah. Eta nu katilu jurus naon? Cilaka. Lain jurus musibah tama cilaka. Reueur Pak Ustaz. Ya, anak-anakku ada 3 olahraga yang diajarkan sama Nabi. Biasakan sama anak kita. 1 berenang, 2 berkuda, 3 memanah. Kenapa anak diajarkan berenang? Supaya bisa bertahan hidup. Kenapa anak diajarkan berkuda? Supaya bisa mengendalikan sesuatu. Kenapa anak harus diajarkan memanah? Supaya bisa fokus. Tak ayeuna teh panyakit anak-anak urang kadang loba nu teu fokus komo tos Covid, Bu. Diajar di kelas teu dek cicing budakna teh. Diajar di kelas kadang teu fokus. Ningalina kana naon bae tah? HP. Kadang jadi godaan di HP. Padahal ieu HP teh ngan ukur media, alat lain tujuan. HP seueur teu bu manfaatna. Oh seueur. Ibu balanja tina HP tiasa. Pesen makanan dari HP bisa. Biasa. Transfer uang dari HP bisa. Bisa. Segala napan ku HP. Makanya sekarang pot kebutuhan dunia bertambah. Bertambah. Lamun baheula mah dunia teh harta tahta wanita ayeuna nambahan. Harta tahta wanita HP jeung kuota. Malahan ayeuna mah nambahan deui. Naon tah? Harta tahta wanita HP kuota Lazada jeung Tokopedia. Ah, bener. Di hareupeun imah teh ledug ku tukang paket ayeuna mah. Check out. Keranjang kuning. Keranjang kuning, keranjang kuning teh eta jang urang. Mang Cepot, ajarkan anak memanah supaya bisa fokus. Ajarkan berenang supaya bisa bertahan hidup. Ajarkan berkuda supaya bisa mengendalikan. Di samping tiga olahraga tadi mengajarkan anak supaya sehat. Hiji olahraga supaya badan sehat. Anak-anak kita diajarkan bu olahraga. Kedisiplinan. Nu kadua, Pot. Ajarkan anak-anak kita olah rasio supaya pemikiran anak cermat. Diajar di sekolah. Diajar naon? Diajar sistematika, diajar matematika, aritmetika supaya pemikiran anak cermat. Pot. Leres. Cepot di sekolah diajar naon tah tentang pemikiran supaya cermat. Segala rupa abdi mah diajar Pak Ustad. Oh, segala rupa. Iya, al universal saya mah Pak Ustad. Wow. Matematika diajar. Wah, itu diajar pisan eta mah. Aslina. Asli. Diajar matematika abdi mah ngan ku sabab di seni nya Pak Ustad. Jadi ngitung nanti abdi mah ku lagu dihaluangkeun biasana mah Pak Ustad. Ngitung ku lagu. Nya. Mun aya ngitung ku lagu segala make metode. Make metode abdi mah da sekolah seni. Nu mana? SMKI Pak Ustad. Hiji sareng hiji sami sareng dua. Lamun bisa ngaji tangtu bisa ngadoa. Perpaduan dua matematika dengan seni. Dua sami sareng opat. Mun bisa ngadoa tangtu menang berkat. Opat sareng opat sami sareng dalapan. Lamun menang berkat tangtu bisa barang hakan. Dalapan jeung dalapan sami sareng 16. Lamun barang hakan tangtu beuteung jadi teuas. 16 jeung 16 sami sareng 32. Lamun beuteung teuas tinggal ngalaan calana. 32 jeung 32 sami sareng 64. Geus ngalaan calana tuluy urang lumpat. 64 jeung 64 sami sareng 128. Lamun urang lumpat tangtu lumpat na ka jalan. 128 jeung 128 sami sareng 256. Mun lumpat na ka jalan tangtu beungeut asa banget. 256 jeung 256 sami sareng 472. Lamun beungeut bengep tangtu era kumitoha. 472 jeung 472 844. Mun era kumitoha buru bere kupat. 844 jeung 844 1888. Geus dibere kupat bujur mitoha kudu dielapan. 1800 terus ayo terus. 1888 jeung 1888 sami sareng loba teuing. Tuh ngitung karek 1000 geus menyerah geura. Lain menyerah Pak Ustad mah sok we Pak Ustad ngitung nepi ka jutaan mah hese Pak Ustad. Gampang eta mah pelajaran SD pan aya calistung, baca, tulis, ngitung. Pak Ustad ngitung nepi ka jutaan. Pan Ustad ge sakola atuh. Oh nya nya Pak Ustad mah S2. S2. Ari Cepot mah pan S1. S1. Bala-bala tilu. Ari Pak Ustad mah S2 teh gelarna gelar agama. Naon gelar Ustad? Ustad Ramdan Junior Syah MGI gelarna teh Masya Allah. Punten kasep lain MGI. Gelar MAG. Oh, MAG. Ari MGI mah ngaran bus Bandung Bogor Sukabumi. Babaturan Budiman jeung Prima Jasa. Leres. Ramdan Junior Syah MAG. MAG. Naon MAG? Master Alam Gaib. Ih, Master Alam Gaib. Naon MAG teh? MSG. Sangkat sem khodam segala. Ari MSG naon? Lain Master Alam Gaib, Magister Agama. Magister Agama. Cikan bener teh S2 teh urang teh sila con. Coba. Bener teh S2 teh bisa ngitung. Ada pasti bisa. Naon di tes bahasa Arab naon? Matematika ada pertanyaan soal cerita matematika. Gampang. Aya hiji kolbak atawa kol buntung. Aja hiji kolbak. Bah. S2 ditanya kolbak euy. Kolbak mah apa kolbak ya? Ngakut domba 5 siki. Kolbak, kol buntung, ngakut domba 5. Ya. Terus? Tuluy maju si kolbakna teh. Mobilna maju. Mobilna maju di tengah-tengah perjalanan dombanya luncat 2 siki. Di tengah jalan domba luncat 2. Iya, tinggal sabaraha pertanyaanana. Nya tinggal 3. Ya, salah. Dina kolbak mobil 5, ya. Domba. Mobil maju, 2 domba luncat kan? Betul. Tinggal sabaraha? 3. Salah. Sabaraha? Angger 5. Apaan luncat 2? Pan luncatna di mobil-mobil keneh, Pak Ustad. Ayo. Talian cing oreng. Hai, abi aya hiji deui, Pak Ustad. Naon naon. Ya, aya domba deui nya, domba Pak Ustad nya. Wah, iya. Ya S2 di tes domba ya. Perdombaan. Kumaha domba? Di kandang domba aya 5. Aya domba di kandang 5. Nya, dikali 2 sabaraha tah? 10. Ih, salah deui wae. Domba di kandang 5. Nya. Dikali 2. Betul. 10. Salah. Sabaraha? 7, Pak Ustad. Nah, 7. Pan di kandang aya 5. Hah? Dikali di walungan aya 2 jadi 7, Pak Ustad. Iya. Oh, dikalina di walungan, disusukan ya. Ongko S2. Teu bisa ngejawab. Mending kene deweknya teu SD ge bisa nipu batur. Ah, ulah. Ya, teruskeun. Matematika teh penting dina kahirupan. Ibu, dina Islam wae seueur nu jago matematika, seueur aljabar itu tokoh Islam. Bahkan ayeuna urang moal bisa ngitung waris lamun teu jago matematika. Kalau ada orang yang meninggal ada bagian warisnya ada. Ada. Persabaraha-sabarana teh pan kudu dihitung make matematika, moal bisa ngitung waris, ngitung falak lamun teu jago matematika. Maka ulama-ulama dulu pinter matematikanya, Pot. Ajarkan yuk anak-anak kita olahraga supaya badannya sehat. Amin. Juga ajarkan anak-anak kita olah rasio, diajar di sekolah supaya pemikiran anak cermat, daya analisisnya tajam. Tapi nu leuwih penting deui nu katilu, Bu. Olah rasa. Olah naon cenah? Rasa. Olahraga badan sehat, olah rasio pemikiran cermat, tapi nu katilu olah rasa supaya iman melekat. Sabab teu saalit jelema fisikna kuat, otakna cermat, tapi iman teu kuat, tungtungna eta kakuatan fisik jeung pikiran nu cermat pake minteran batur. Ai jalmi nu korupsi teh pinter teh, Bu? Otakna cermat, pinter, tapi pinter cek Sunda kabalinger dipake minteran batur. Naon sababna? Iman nu teu kuat. Makanya ke anak-anak, ke ade-ade di Sunda aya lagu jang. Ieu lagu jang jero pisan eusina, Bu. Sing pinter tur bener, sing jujur tong bohong, ulah nganyerikeun batur ngarah hirup loba dulur. Nasihatkan yuk ini pada anak kita, sing pinter tur bener. Nah, bukan hanya pinter, mamah pengen kamu jujur. Sabab jujur teh mahal ayeuna teh, seueur jalmi pinter tapi teu jujur. Sing pinter tur bener, sidik amanah tablik fatonah. Fatonah, fatonah teh pinter, sidik bener, sing pinter tur bener. Sing jujur tong bohong, ulah nganyirikeun batur ngarah hirup loba dulur, raksa ucap lampa teka. Ai akang ceurik apa ngaheujeun eta teh? Kela kela kela. Ibu hapunten ya. Cepot. Lamun ngalagujang sok sedih. Sabab pelebah raksa ucap lampah tara bisa ngajaga ucapan sok nganyeri batur. Lain sedih nganyeri batur, Pak Ustad. Naon? Sedih Pak Dokter Acep can nyawer wae ka Cepot, Pak Ustad. Aya Pak Dokter Acep aya. Pak Dokter Acep di pengker nuju ngobrol sareng Bu Ani. Tuh tingali nuju silih harewosan, Pak Ustad. Harewos naon? Nya udunan sabaraha ewang cenah saur Pak Acep teh. Pak Dokter Acep aya karewan. Bu Haji Ise aya, Bu Haji Ise. Aya aya. Jang hirup teh teu gampang, teu cukup ku dipikiran, bari kudu dilakonan. Bapak Dokter Acep. Jang hidup cing jalma turut parentah agama ulah jauh ti ulama Ibu Ani anu bager nyobat sareng ahli tobat dalit sareng para kiai hirup kene ku awah gingsir ngarah aya anu ngageuing mangsa lengkah ninggang salah. Ani ka dieu kuat. Jang cing jadi jalma hade cing jadi jelema gede hatur nuhun Ibu Ani hatur nuhun obat sareng ahli tobat dalit sareng para kiai Ibu Haji Ise hirup kena ku waging sir ngarah aya Bapak Haji Masum anu ngageuing mangsa lengkah ninggang salah tuh geuning cing pinter tur bener Bu Haji cing jujur tong bohong ulah nyerikeun batur ngarah hirup loba dulur Ibu Haji anu sayang raksa ucap lampah tekad jeung tabeat ngarah pinang bagja salamat dunya akhirat tuning jang jang Bu Haji Bu Haji keur kokodok cing pinter tur bener cing jujur tong bohong Ibu Haji ulah nyerikeun batur ngarah hirup loba dulur raksa ucap lampah tekad jeung tabeat ngarah pinanggih bagja salamet dunia akhirat. Aya pot telepon. Jang. Aduh, Bu Haji, Bu Haji, aduh. Nuhun Bu Haji. Iya, Bu Haji nuhun. Iya Bu Haji saha? Bu Haji saya. Ibu Haji saya. Oh, Umi hatur. Iya aya deui, iya aya deui. Oh, Umi hatur nuhun. Umi hatur nuhun. Bu Haji nuhun, alhamdulillah. Paling Bapak Dokter Acep, calingnya di paling mana Bapak Dokter Acep? Aya di Pangkar. Aya di Pangkar. Oh, tingali keur kodok, Pak Ustad tuh jero gitu kokodokna tuh. Bade ka dieu Bapak Dokter Acep. Punten punten pot. Ari Umi sareng Bu Haji mah teu nanaon, da urang nembe tepang. Ieu sareng Pak Dokter Acep mah sering tepang di Bandung. Nya besti. Ieu teh senior. Jadi ulah manggilan. Lamun Cepot manggilan ke Dokter Acep. Ya. Ustad izin. Saha nu izin? Ustad izin. Nya Ustad mah izin, ari Cepot mah butuh. Eleh ku pangabutuh mah. Itu keur muka amplop Bapak Dokter Acep nah. Bapak Dokter Acep, aduh. Dokter Acep. Aya artina Pak Ustad teh. Naon artina? A C E P. Oh, tiap huruf ada artinya? Ada artinya. A na. Amis budi jeung berehan beliau ada orang baik. Wih. Beres lah. Ari C na. Cermat ceria dan beliau selalu bahagia. Ari E na. Enak diajak ngobrol, beliau adalah orang yang sangat sopan. Asik. Ari P na. Pasti sakedeung deui nyawer kasih Cepot. Beres, neng dong neng tuh dikali kali dia. Apunten ah, teraskeun jang nu tadi lagu jang heula ah, lagu jang heula. Bapak Acep anu bager teu geuning. Bapak Acep enggal kapayun heula. Bapak Dokter Acep anu mana enggal enggal ka dieu heula. Bapak Acep, Bapak Dokter Acep anu mana? Bapak Dokter Acep. Astagfirullah. Enggal kapayun heula. Tuh nih. Bapak Dokter Acep ka dieu cenah saur Pak Dokter Acep. Bapak Dokter Acep. Wih, ka dieu itu bosan. Bapak Acep, Bapak Acep, Bapak Dokter anu sayang. Bapak Dokter, Bapak Dokter Acep anu bager. Nah, Pak Dokter Acep teh ngalitan. Ieu dokter naon ieu? Aduh, nuhun Pak Dokter. Putrana pangintennya calon dokter, amin. Amin. Ya Pak Dokter Acep teh senior sim kuring pangintennya di UIN anjeunna langkung tinggi tingkatanana mudah-mudahan makin diberkahkan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Doakeun heula ah nu tos ka parayun Bu Haji Umi nya Pak Dokter oge Teteh. Saha? Saha Bu? Pak Elan aya Pak Elan? Aya Pak Elan. Aya. Bade ka dieu Bapak Elan. Aya Pak Elan. Bapak Elan anu mana? Bapak Elan anu bager. Bapak Elan anu sayang enggal enggal ka dieu heula. Bapak Elan. Oh iya Pak Elan. Anu mana Bapak Elan? Uy, Bapak Elan asik. Pak Elan anu ganteng teh. Iya Pak Elan iya. Nuhun Pak Elan, alhamdulillah. Mudah-mudahan sing berkah Pak Elan. Allah khairon kasiron. Aduh ti saha deui nya ti saha deui nya. Sanes ti saha deui doakeun ku Cepot. Doa, hah? Ibu Edeh. Ibu Edeh? Aya Ibu Edeh. Aya. Bade ka dieu Ibu Edeh. OTW. Oh, Ibu Edeh anu mana? Ibu Edeh anu bager. Ibu Edeh anu gelis. Ibu Edeh kabayun heula. Ibu Edeh anu mana Ibu Edeh. Habalah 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 ya. Punten pisan. Eta Ibu Edeh teh nuju caralik sareng ibu-ibu sesepuh di dieu. Betul. Jadi Ibu Edeh mah tong dipanggil ieu mah kolot urang. Saha? Bu Edeh. Nyalain kolot urang atuh kolot keneh Bu Edeh ari Pak Ustad. Cantik anom keneh. Cantik atuh nah, cantik anom keneh tuh tinggal kokodok itu Pak Ustad. Kayak itu nuju masihkeun itu bade ka dieu gitu Bu Edeh. Bade ka dieu gitu. Bade pot ka dieu pot. Ka dieu aneh. Aya ka dieu. Ibu Edeh. Bu Edeh anu bager teu kucing. Ibu Edeh, Ibu Edeh anu bager. Ari Ibu Edeh, Ibu Edeh anu geulis. Ibu, alhamdulillah hoyong salim heula ka Ibu Edeh. Salim heula ka Ibu Edeh. Salim dulu, salim dulu, salim. Ya Allah. Atos, atos. Alhamdulillah Bu Edeh. Luar biasa. Sanes luar biasa, luar biasa. Biasa di luar. Saha? Bu Haji Eti. Aya Bu Haji Eti. Oh, bade ka dieu Bu Haji. Ibu Haji anu mana? Bu Haji Eti anu bager. Bu Haji Eti anu geulis. Bu Haji Eti anu ba. Salim heula Bu Haji, hoyong salim, hoyong salim. Aduh, salim heula, salim heula, salim heula Bu Haji. Emrak atuh kangge Ibu Haji sadayana. Ti saha deui, ti saha deui. Ya, Pot. Eta Cepot nyium ka Bu Haji Eti, Bu Haji Eti tong nyelepot kitu atuh. Nah, pan sanes muhrim. Sanes muhrim. Abdi mah ka Bu Haji Eti teh, Pak Ustad, ka Bu Haji Ede teh asa ka indung sorangan. Asa ka mamah abdi mah. Bu Haji wios dia aku mamah ku Cepot. Ning hayang aku mamah. Meh bisa minta jajan deui ke Pak Ustad dari mamah mah. Nuhun ah, doakeun atuh Pot, aya doana teh jang nu nyawer. Ada doanya khusus buat yang nyawer. Oh, khusus buat yang nyawer? Ya. Aya nu teu nyawer moal didoakeun. Ibu anu teu nyawer hayang didoakeun teu? Hoyong atuh ah. Nyawer heula. Kumaha sadayana Pot ah. Khusus doa Pak Ustad. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Biiznillah. Biiznillah. Biqudratillah. Qudratillah. Bi'aunillah. Bi'aunillah. Tambahillah. Sabaraha we atulah. Buru-buru atulah. Orang tua siswa gerak ka dieu lah. Nuhun gitu Pot ah. Bapak Ibu boleh lanjut, boleh? Tadi sampai mana Pot? Sampai Bu Haji Eti tadi Pak Ustad. Lain nu nyawer ieu materina. Oh. Olahraga supaya badan sehat, olah rasio supaya pemikiran cermat, olah rasa supaya iman melekat. Ciri jalmi iman melekat katingali tina ibadahna, katingali tina akhlakna. Minimal jalmi iman anak-anak kita teu leupas tina salat anu 5 waktu. Pan ari salat teh teh salah sawios ciri jalmi iman buktina takwa aya dina salat. Bu, adan ieu adan? Adan. Wios pami adan heula. Tapi kieu ya sim kuring rek naros ka orang dieu. Lamun ngakhirkeun waktu salat kenging apa henteu? Rek nyebut kenging bisi doraka itu. Rek nyebut henteu meunang bisi engeusan ceramahna. Kieu we Bu, aya kajadian pot ya. Ya. Ibu-ibu jam 11 ngaliwet. Jam 11 ngaliwet. Ngaliwet. Jam 12 liwat asak. Rujakna geus siap. Didaraikeun dina daun cau, rujak siap, liwat asak, peda, jengkol, sambal mantap. Begitu rek ngahuap, adan di masjid. Siga kieu tah. Hayya 'alas shalah. Salat dulu apa makan dulu? Sakali deui, salat dulu apa makan dulu? Makan dulu. Eta nu ngajawab makan dulu ngajawabna ku ilmu apa ku nafsu? Ah, nu jelas mah ku lapar we usah deh tah. Tapi leres Bu, aya keterangan la sholata fi hadori to'am. Jangan dulu sholat kalau ada makanan di hadapan kita. Naon sababna? Bisi engke urang keur salat inget kana sambel. Keur mah eueur pan urang mah nya Allahu Akbar teh bray sagala katingali pot. Ibu-ibu meme salat leungit duit keur salat kapanggih tah Kang. Kumaha teh? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah tadi teh duit luhureun TV teh. Alhamdulillahirabbil alamin. Dibawa kitu ku salaki. Allahu Akbar ku budak kitu pake jajan. Eta salami salat milarian naon? Duit kapanggihna teh pas tahiyat akhir. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Pan diinjem ku Mang Solihin eta. Ayo nu salat malam gitu aya. Tah narik-narik khusyuk makan dulu aja daripada keur salat inget naon? Makan. Ngan ulah ngaliwat unggal poe jam 11. Kayak bisa jadi kebiasaan. Leres. Aya kasus kedua, Bu. Pak Haji, bapak-bapak bade angkat ke masjid. Begitu tos wudu ngalengkah ka jero masjid, imam geus dipaimaran takbiratul ihram, Allahu Akbar. Anjeunna hoyong ngiring berjamaah di awal. Nya, begitu asup ka masjid, eta beuteungna murilit mules, hayang ka cai. Mending maksakeun berjamaah bari mules atau mending ka WC heula? Lamun ka WC heula berjamaah tinggalin. Lamun dipaksakeun pasti pupurilitan. Nah, jadi Bapak Ibu lamun kajadian siga kitu ka WC heula, buang dulu hajat. Kenapa? Supaya sholat kita nantinya khusyuk. Jadi hartosna pot, ya. Aya sababaraha waktos sholat kenging ditunda heula. Lain berarti ngalalaworakeun, tapi supaya narik-narik kahusyuan. Tasim kuring nyungkeun panginten teu sawios pami dilajeng sakedapan deui. Tapi niatkeun dina hate tos beres ieu urang ngaos bade ngalaksanakeun salat. Coba urang tingali heula ya masih fokus henteu. Kalau ustad bilang halo jawabnya hai. Halo. Oh, kompakannya pot. Kompak. Ulangi deui. Hai. Dibalikeun ya. Halo halo hai. Hai hai halo halo hai hai halo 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 hai hai halo. Halo halo Bandung ibu kota perih beuteung. Perih beuteung langsung ke panggung mah. Bapak Ibu, sim kuring tadi ngajelaskeun nu katilu pot. Jadi nu katilu olah rasa supaya iman melekat. Anak ajarkan sholat, rasa deket sarang Allah, deket sarang sasama. Sabab dina sholat orang diajarkan takbir, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Beres sholat orang salam, diajarkan peduli ka sesama. Maka nu bener sholatna hubungan sarang Allah sae jeung sasama ge sae. Ajarkan olah rasa. Diajarkan anak sholat henteu ti mimiti baleg, Bu. Diajarkan anak sholat cek Nabi ti mimiti anak 7 tahun. Halo. Anak wajib sholat baleg dewasa leres. Cek ilmu fikih baleg na lalaki jeung awewe beda. Awewe disebut baleg umur 8 tahun, lalaki baleg tina umur 15 tahun. Tina biologis awewe baleg lamun keluar darah head, lalaki baleg lamun keluar calon gubernur, keluar cai mani. Eta baleg secara fisik pot. Leres, leres, leres. Tapi ayeuna diparentahkeun salat jang henteu ti mimiti baleg ti iraha. Dina hadis Nabi ngadawuh muru auladakum bis sholati wa hum abna'u sab'ina sanah. Ajarkan anakmu salat dari mimiti mulai anak usia 7 tahun. Cik ai 7 tahun anak tos baleg teh acan? Teu acan. 7 tahun ajarkan salat. Tapi cek Nabi lamun 10 tahun anak can keneh wae daek salat, fadribuhu, maka fadribuh, ai fadribu teh artina naon? Aya nu nyebatkeun fadribu teh cek cepot ditenggel. Dibeuleum. Mun nya dibeuleum ah. Ulah. Fadribuhu teh tina kecap doroba. Dina bahasa Arab pot doroba teh artina dua. Hiji doroba artina memukul. Doroba Zaidun Amron. Zaid telah memukul Amar. Ya, itu doroba itu memukul. Daras. Tapi nu kadua doroba lain memukul, tapi doroba teh mere contoh. Dina ayat Quran, ayat firman Allah, innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fauqaha. Aya kata ayadriba tina kecap doroba, eta artina lain mukul tapi contoh. Jantan maksana ieu hadis, lamun anak 10 tahun can keneh daek salat, bawa contohna anu salah, bere contoh anu leres. Sebab bahasa contoh leuwih seukeut daripada pidato. Betul, betul, betul. Halo? Coba tinggal kapayun. Ibu turutan naon nu diucapkeun ku ustad. Siap? Angkat tangannya ke atas goyang-goyang sok. Semuanya. Ayo ngiringan, ayo es breaking. Es breaking. Angkat tangannya ke atas goyang-goyang. Bagus. Ya, terus yang belakang ikutan dong. Angkat tangannya ke atas goyang-goyang. Ya, yang di pinggir ikutan. Angkat tangannya ke atas, ya goyang-goyang. Bagus. Cekap, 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 cekap. Pot. Dan nembe ustad ngajak 3 kali, 4 kali ngangkat tangan ke atas. Ya. Tapi sadaya jamaah ngangkatnya ke depan. Ai atas mana? Ceu atas. Atas teh ieu. Ieu, ceu. Cek ustad teh angkat tangan ke atas kunaon kikieuan. Ieu mah depan, ceu. Ai atas mana atas? Atas teh ieu, kunaon ngangkat teh teu kieu. Wih, apaan Pak Ustadna? Kieu. Kunaon tadi ustad ngajak ngangkat tangan ke atas tapi sadaya jamaah make kapayun sabab ustadna nyontoanana ka mana? Kapayun. Ari lisan ngajak ke atas aya nyontoan kapayunnya jamaah ge nurutan contoh pan. Ini yang disebut dengan lisanul hal afsahu min lisanil maqal, bahasa contoh leuwih diturut daripada pidato. Bahasa perbuatan leuwih gancang diturut ku anak daripada bahasa lisan. Urang sok kesel lamun ningali anak ngorek HP, tapi di hareupeun anak urang teu leupas di HP. Hese. Maka fadribuhu di dieu lain mukul, bawa contoh nanu teu acan beres. Maka kalau anak mau sholat di awal waktu berjamaah lamun lalaki ka masjid, contohan ku bapakna. Cepot sok ka masjid osok. Osok abdi mah rajin ka masjidna. Cepot rajin ka masjid, kumargi dididik ka masjid ka pungkurna salat. Ngecas HP. Ka masjid ngecas HP deui. Salat Pak Ustad berjamaah wae abdi mah. Oh berjamaah. Mohon panghareupna lamun berjamaah ge abdi mah tara kagok-kagok. Panghareupna. Panghareupna nepi ka diusir abdi mah ku imam da hareupeun imam Pak Ustad hareup teuing abdi teh. Mun aya salat hareupeun imam deui ya. Ya, Pot. Makanya pendidikan sejak dini itu penting. Bu, ternyata pendidikan pertama anak teh bukan di RA, bukan di PUAD, bukan di Kober, tapi di mana, Pot? Di rumah. Pendidikan anak itu di rumah. Al ummu madrasatul ula. Ibu itu adalah pendidik pertama bagi anak. Anak bahasana sae jeung teu ti mana diajarna? Rumah. Di rumah. Ayeuna barudak teh Bu tos rada hese nyarios bahasa Sunda, da dibiasakeun di bumina bahasa Indonesia. Ih, da murangkali we sim kuring ngomong teh Indonesia we ketambi lingkunganana di komplek. Leres. Diajarkan Sunda teh anger Indonesia teu leupas, diajarkan Indonesia anger Sunda teu leupas. Pabeulit Sunda jeung Indonesia teh. Datang orang kampung ka kota, ih kamu dicari kemana-mana, ari gek teh hareupeun. Itu aya Indonesia gek hareupeun. Ya, Sunda diajar, Indonesia diajar. Sunda bahasa urang, Indonesia bahasa pemersatu. Ya. Leres, leres. Ngan lamun di Sunda mah aya keleuwihan kieu. Nya. Lamun di bahasa Indonesia lamun jatuh teh jatuh, tapi di Sunda pan jatuh teh seueur nya. Jatuh ka hareup sirahna heula tidung srup. Jatuh ka tukang ngajengkang, jatuh sukuna ti seureuleu, jatuh saawak-awak ngagedebut, jatuh ti lantai 5 maot. Ayeuna mah pan loba istilahna nih pot. Banyak istilahna leresnya. Ya, pot punten kieu. Lamun di Sunda murangkalih we nya dipanggil Ujang, jawabanna naon? Kulan. Kulan. Lamun murangkalih istri Neng kah. Tuh, aya jang awewe, aya jang lalaki. Aya jang saluhureun, aya jang sahandapeun. Aya jang batur, aya jang urang. Pribadi. Pribadi. Contoh, saur Pak Dokter Acep teh. Nya. Cepot, tuang heula atuh, ai tuang jang saha? Batur. Jang batur. Tapi lamun bahasa Indonesia, makan itu makan saja. Tapi kalau di Sunda makan apa, Pot? Makan teh tuang. Tuang. Neda. Neda. Mam. Mam. Dahar. Dahar. Nyatu. Nyatu. Lolodok. Lolodok. Nyejajablog. Tetegek. Aya jajablog eta tegek. Madang, wah loba pisan Pak. Nyatu. Barang hakan. Jang sato. Lolodok jang nu beheungna panjang entog soang. Ai jang batur naon? Tuang. Jang sorangan neda. Sur Pak Dokter Acep teh. Cepot, tuang heula atuh. Pak Dokter tos neda abdi mah warareg keneh. Alhamdulillah nuhun Pak Dokter. Jang sorangan neda. Ih tuang heula aya jengkol enak. Pak Dokter warareg keneh tos neda Pak Dokter wios ah. Ih hawatos, ieu panitia tos nayogikeun mending tuang heula. Ye Pak Dokter mending keneh ge bahankeun we kana mobil ya Pak Dokter ieu mah. Jang batur tuang, jang sorangan neda. Ini ibu yang berpengaruh bahasa, Bu. Tapi pendidikan lain ukur di keluarga di mana? Kadang-kadang bahasa anak rusak gara-gara lingkungan anu rusak. Makanya, Bu, sasarung jeung tukang minyak kabagean seungit, sasarung jeung nu hitut kabagean bau. Anak mah kumaha campur gaul. Campur gaul jeung seniman budak teh bisa nyanyi. Nyanyi. Campur gaul jeung ustad budak bisa ngaji. Ngaji. Nu matak ibu kali-kali geura budak teh campur gaul jeung maung. Bisa ngagerem? Bisa-bisa dihakan. Ah ulah atuh. Bahaya buat ah. Setiap kita ingin anak kita ini lebih baik dari orang tuanya, namanya anak sabik, Bu. Anak sabik teh leuwih hade ti indung bapakna. Teu nanaon indung tukang tandur sugan anak mah kuliah jadi insinyur. Indung bapak unggal poe jualan gorengan bala-bala sugan anak mah kuliah jadi sarjana. Teu nanaon indung bapak unggal poe capek papanasan laladokan di sawah tapi anak mah dipaksakeun masantren sugan jadi ajengan pinter ngaji kitab Alfiyah. Nyakolakeun indung bapak masantrenkeun lain ku sabab mampu tapi kadang hayang anakna sabik leuwih ti indung bapakna. Leres kitu? Leres. Siga tetangga abdi oge aya anak sabik Pak Ustad. Ngaranna sabik ah. Lain, bapana teh teu pira sapopoena teh tukang parkir. Tapi tingali anakna aya nu di UPI, aya nu di ITB, aya nu di ISPI. Jadi sarjana? Sarua markiran. Ya Allah, ya Rabbi. Eta mah muka cabang, bro. Ya, Pot. Setiap orang tua ingin anaknya sabik, maka disakolahkeun, dididik di lingkungan nu sae, pasantren dipilih yang terbaik. Tah mudah-mudahan RA ini jadi pilihan terbaik untuk pendidikan dasar anak-anak kita. Amin. Amin. Di samping pendidikan rumah, yuk pendidikan di sekolah. Di RA diajarkan anak cara sholat kumaha, ya, diajarkan kebersamaan anak bagaimana. Pot, sakali deui, Bu, hoyong anakna rajin sholat? Sok babarengan baca doana. Allahumma, mangga. Allahumma tummana tummana wa biyasana wa biyasana wa kudduna. Amin. Asawauhna ieu teh. Asa bahasa Tasikna Pak Ustad. Sanes dibaca eta mah. Lamun hayang anak biasa sholat tumana ditumankeun wa biasana biasa. Dibiasakeun wajib anak geus baleg tapi dibiasakan sejak 7 tahun. 10 tahun can bisa kene sholat fadribuhu kata Nabi doroba ngandung harti boleh dikasih punishment atau doroba boleh dikasih contoh yang terbaik. Sabab geuning bahasa contoh leuwih sae tinimbang pidato. Ai pidato nasihat ku lisan penting teh Bu? Oh penting. Nasihat anak dengan lisan penting, tapi contoh jauh lebih penting. Ieu barudak urang di RA di TK sok aya lomba pildacil aya? Teraskeun, nu gaduh bakat pidato teraskeun. Bisi hoyong ke pidatona sareng wayang ke diajar yuk sareng dalang. Bisi hoyong pidatona ceria, aya pot di TV Ustad Maulana apal teu? Ustad Maulana. Ustad Maulana nu sorbana meuli teh ya. Oh, leres leres leres. Anu ka dieu? Nah. Muter di Trans 7. Trans TV. Jamaah. Oi. Jamaah. Oi. Alhamdulillah. Woi, woi, hei, woi, woi, woi. Naon ah, woi, woi. Rek ka siku, woi. Apan Ustad Maulana mah kieu gayana. Muter ceria. Ceria. Aya nu tegas. Oh. Sorbana kapengker sabelah, kapayun sabelah. MZ almarhum. Madah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saudara kaum muslimin yang berbahagia, salah satu faktor penyebab terpuruknya negara kita adalah karena faktor pendidikan kita yang terlalu mementingkan otak dan kurang membentuk watak. Betul? Masih banyak janda-janda muda yang harus kita kawini, betul? Betul, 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 betul. Kenapa janda muda? Nah. Karena janda kolot mau mengurus, betul? Janda muda janda kolot. Eta MZ tegas. Bisa aya murang kali urang hoyong ceramah tapi gayana teh santai, ngan nancep kana hate kajiana tasawuf. Aya Agim di Bandung, Bu. Sorbana diimamahkeun ka dieu. Santai ceramahna tapi nancep kana hate. Semoga Allah yang Maha Menata membukakan tirai di hati kita agar kita bisa merasakan indahnya hidup kalau kita dekat dengan Allah, betul? Betul. Jaga hati, jangan pernah iri dengki. Ulah tetangga maju der kalah nyeri hulu. Batur meuli enmek kalah liur meuli paramek. Batur kebeli Pajero lenang meuli Panadol ya. Jaga hati pot ah. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati lentera hidup ini. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, mojang priangan diraksukan kabaya ambihan cahayana dang dosen sederhana mojang priangan. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, ai gogok cungungung. Pokoknya lagu Agim jadi gok cungungung geura. Ya buat kieu nya. Jaga hati kita ya. Cepot mau anak-anaknya soleh-solehah, mau mari kita jadi teladan. Kenapa, Bu? Anak soleh teh investasi di dunia ngabungahkeun, di akhirat jadi syafaat. Amin. Amin. Ayeuna urang, Bu, masih keneh seger. Barudak urang masih keneh aralit. Tiba satu waktu urang leuwih we 70 tahun, urang nu bakal balik deui siga budak leutik. Betul nggak? Betul. Waman nu'amirhu nunakisu fil khalqi. Dulu kita nyuapin anak, satu saat boleh jadi anak yang nyuapin orang tua. Dulu kita sejak kecil anak dituntun oleh kita, boleh jadi sudah tua anak yang menuntun orang tuanya. Bakal balik deui siga budak leutik. Keur lahir urang diazanan, maot kolotna nu ditalkinan. Keur lahir borojol urang dimandian, rek maot urang dimandian. Keur lahir baheula urang dibedong ku pernel, rek maot urang dibungkus ku kain kafan. Balik deui siga budak leutik. Coba contoh jadi orok gerak. Jadi naon? Jadi orok. Manya orok kumisan kieu, Pak Ustad. Contoh, contoh, contoh. Oh, contoh unggul. Naon eta? Orok mah ngagoler, Pak Ustad. Entong langsung ngagoler tuh pan ibu teh hamil heula atuh. Oh, tina hamil heula. Ibu tarik napas. Wahnan ala. Naon eta kikituan? Orok rek bijil pan ieu teh, Pak Ustad. Menya orok na jero beuteung indung kikieuan. Pan rerang dina ketuban abdi teh. Tapi leres ya tang ibu mah gaduh cai ketuban ya. Ujang neng mamah teh gaduh 5 cai moal kegentosan. Hiji mamah gaduh cai ketuban keur hamil. Dua mamah boga cai getih keur ngalahirkeun, betul? Tilu mamah boga cai susu 2 tahun disadap ke urang. Opat mamah gaduh cai kesang tara capek ngurus anakna. Hiji mamah gaduh salapan anak kaurus sadayana, tapi salapan anak cantang tuh bisa sabar ngurus hiji mamah nu geus kolot. Nu kalima mamah boga cipanon tara pernah saat ngadoakeun anak-anakna. Maka lamun hayang mulia muliakeun orang tua. Indung tunggu rahayu bapak tangkal kalapa. Darajat. Indung doana mujarab saciduh metu saucap bau. Nyata. Aya ibu tarik napas. Bro lahir. Paingan irungna demes atuh. Ngan kieu, Bu. Lamun orok borojol bijil eueuh soraan siga kieu reuwas moal ibu. Reuwas. Wah budak teh maot. Ceurik, Kang. Ceurik lain seuri. Waladatka ummuka yabna Adam bakian. Hei anak Adam, dulu kamu lahir nangis ya. Kita lahir nangis, wan nasu haulaka yadhakuna sururan. Tapi ibu bapak tetangga kita bahagia karena kelahiran kita. Lahir urang nangis, batur senyum. Lamun maot kudu tibalik, urang nu senyum batur anu ceurik. Sok ceurik pot. Bapakna langsung datang. Nasihat pertama azan di telinga kanan, qomat di telinga kiri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maknya orok ngajawab. Poho. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, nanti jadi orang yang sukses sehebat apapun jangan pernah sombong. Hanya Allah yang maha besar. Asyhadu an la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nabi Muhammad utusan Allah. Hayya 'alas shalah. Ternyata panggilan salat itu bukan hanya sekarang sudah gede. Dari kecil kita sudah diingatkan untuk istiqomah dalam salat. Gede budak saeutik dihuapan ku indungna. Tarawani langsung ngahuapan. Satu acan dibeuweung dipastikeun eta sanguna tiis jeung lembut. Ayo ade makan a. Nam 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 nam. Nyandak deui bubur, diletak deui ku ibu di jampean sabisa-bisa. Ayo makan a. Nam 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 nam. Nyandak deui bubur, letak deui bismillah. Ayo a. Seueuh, seueuh, seueuh. Aya teh budak nu dua huap geus nyebut seueuh eta. Budak geus gideuk mung calangap, kapaksa indungna ngabobohong ka anakna ku pesawat. Ayo makan. Seueuh, seueuh, seueuh. Ini pesawatnya terbang. Ngeong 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 ngeong. Aya teh nu sok ngabobohong ka anak ku pesawat baheula eta. Supaya naon? Daek calangap budakna. Tah gara-gara eta abi rusak Pak Ustad. Rusak ku naon? Ku indung teh sok di pepesawatan abdi teh calangap. Lamun keluar imah abdi ningali pesawat terbang teh jol calangap we abdi teh Pak Ustad. Kebiasaan ti leungit keneh. Ade-ade urang ka masjid teu bisa langsung leumpang dipapah ku orang tua. Ayo jalan. Karek salengkah gede bulug labu. Ayo jalan salengkah gede bulug labu. Sampai ke orang bisa lompat sanu ngajarkeun orang tua. Tah ujang neng hiji waktu di mana mamah bapak geus kolot, kadang-kadang aya nu mamah geus umur 70 tahun balik deui siga budak leutik. Aya teu nu kedah dihuapan deui. Aya anaknya yang perempuan datang, mah kapungkur mamah tiap dinten ngahuapan ka teteh, ayeuna teteh nu ngahuapan ka mamah. Kade teu kudu pepesawatan eta ka indung mah nya. Baheula urang dituntun ku bapak ka masjid, ayeuna bapak nu dituntun ku anak ka masjid. Pak, pami ka masjid tong nyalira bisi gebis wawartos ka aa dituntun bapana ka masjid. Tah mudah-mudahan anak-anak urang sing soleh-soleh sadayana. Amin. Amin. Ya Allah ya Robbal alamin. Tiba satu waktu ketika kita meninggal tong ku batur, lamun dikersakeun orang tua nu ngantunkeun ti payun, anak nu ngarawat, anak nu nungguan. Cepot contoh maot. Maot. Karena kayak cikene abdi teh lahir Pak Ustad. Can kawin abdi teh can beunghar teh. Anggaplah cepot geus beunghar, geus kawin, boga anak, pan dunia mah singkatnya Bu. Asa kamari urang teh nikah ayeuna geus boga anak. Asa kamari panggilan teh yayang bebeb ayeuna mamah bapak geus boga anak. Asa kamari boga budak, ayeuna budak geus nikah, boga incu, panggilan lain mamah bapak deui naon ayeuna mah. Nini aki. Asa kamari incu hiji disebut nini aki, ayeuna incu geus loba dipanggilna nini nini aki aki. Dunia itu singkat. Asa kamari kuliah, asa kamari sekolah, ayeuna geus nikah, geus boga budak, budak geus nikah deui, contoh cepot maot lah. Gering heula gering. Gering naon ieu? Hapur. Banyak tina hapur jadi maot. Hapur jeung jantung gitu Pak Ustad. Contoh, Bo, aya jalmi rek maot dicabak bitisna tiis. Cabak pingpingna tiis. Sing horeng di jero kulkas. Reng di jero kulkas. Eta nyawa geus ngarambat ka luhur. Kumaha cek nu apaleun, kumpulkeun budakna tong ditinggalkeun. Bisi kereles teu ngucapkeun la ilaha illallah. Anak nu ngurus kereles rek maot. Sok lalaunan Pak. La ilaha illallah. Ulah deket teuing bau jengkol. Lain loba kayang ieu rek maot teh. Sok lalaunan la ilaha illallah. La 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 Sonia. Naon eta deui? Keur hirup loba teuing nyanyi abdi teh Pak Ustad. Keur hirup loba nyanyi cenah memang aya keterangan Bu. Man hayya ala syai'in mata alaih, jelema maot kumaha kabiasaan hirup, biasa ngaji, biasa taat, hirup maot na husnul khotimah. Amin. Sok lalaunan jang. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Selesai. Nggak lama kita di dunia Bu. Tapi boga anak soleh jadi investasi. Ustaz Ramdhani. Oke. Iya naon iya. Pocong beureum abdi ngajatangan Pak Ustad. Teu aya popocongan. Aya di TV oge eta dina sineron oge sok aya Pak Ustad. Iya, ke sineron deui. Iya nya. Teu aya popocongan. Teu aya Pak Ustad. Geus maot ieu awak kana taneuh. Kana taneuh. Ruh balik ka Allah, nu balik ka diri ngan hiji amal-amalan urang. Sakumaha lobana harta anger dipersempit ku Allah. Bo, sim kuring gaduh nini geus kolot. Eta nini hartana loba di mana-mana. Tanahna seueur, imahna lega. Tapi eta teh tos 4 tahun teh tiasa mapah ngan di kamar. Ternyata dunia nu sakitu legana geus disempitkeun ku Allah ngan tinggal di kamar dunia nana teh. Kaditu kaditu tos teu tiasa. Tanah nu di ditu teu katingali, harta imah nu di ditu teu katingali. Dunia na teh geus dipersempit ku Allah. Eta keur hirup keneh komo geus maot, dunia ditinggalkeun. Sok maot ka dieu Kang, maot. Maot deui wae. Badan pun tak berharga. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tinggal nyawa. Saha nu maot? Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepat ulah maot, ulah maot. Kela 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 heh. Ieu naon ieu? Dulurna abdi teh Pak Ustad sedih. Ngalayat abdi teh Pak Ustad. Oh, lanceuk maot si Dewala adina datang sedih. Abdi teh sedih abdi Pak Ustad. Oh. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Amuing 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 ujang. Diri yang semula dipuja kini tak berguna. Amuing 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 ucu dalam. Oh, bapakna datang. Ustad. Naon? Ungap abdi Pak Ustad. Bapak Semar. Kulan Pak Ustad. Iya bobohongan. Oh, bobohongan. Mohon. Alhamdulillah sugan teh nyaan Pak Ustad, syukur we aya kitu mah. Soalnya si Cepot boga hutang tah Pak Ustad. Ka mana? Ka Bang Emok Pak Ustad. Kabina-bina teuing si Cepot. Nu mana Bang Emok teh Pak? Eta nu saya berjanji janji nasabah Pancasila. Iraha. Poe Rebo. Si Cepot teh Pak Ustad. Geuning uwa apa jeung poena? Heuh si Cepot ketua kelompokna sok disamburan wae Pak Ustad. Nah, kabina-bina teuing. Kade Cepot hutang bayar deui tah. Coba coba Pak Ustad. Dari kamar yang ya Allah, indah, kasur empuk tilam putih, kini harus berpisah. Tepuk tangan dong buat kita semuanya, buat keluarga besar RA Umi ya. Mudah-mudahan anak-anaknya soleh dan soleha. Amin. Pendidikan rumah, pendidikan sekolah, mengajar ke anak, olahraga badannya sehat, olah rasa imannya kuat, olah pemikiran supaya pemikirannya cermat, dan terakhir olah kinerja supaya ekonominya meningkat. Olah kinerja ajarkan anak kedisiplinan, sigap ya. Mudah-mudahan sing soleh soleha. Ya, sakali deui Cepot. Ya. Dawala. Mohon. Hoyong jadi budak soleh? Hoyong. Alhamdulillah. Cepot hoyong jadi budak soleh? Embung abdi mah bosan ah. Nah, embung. Moal bisa abdi mah jadi budak soleh mah. Nah, da abdi mah budak Semar lain budak soleh abdi mah bosan. Budak soleh lain budak mah soleh. Budak soleh teh nu bener akidahna, sae akhlakna, rajin ibadahna. Bapak Ibu nu dimuliakan ku Allah, sateuacan sim kuring pamit undur diri, ieu panginten sateuacan mengker tina ieu panggung, hoyong ngenalkeun ieu personil dawai nu aya di pengker katinggal teh Bu? Kahalangan? Cik aa anu di pengker gerang ngadeg a. Dah kieu. Sok ngadeg dah gitu. Ieu namina pemain keyboard Ananda. Tapi sering dipanggil pembalap Bu. Pembalap teh lain nu sok babalapan, ieu mah singkatan. Pembalap pemuda berbadan gelap ya. Ananda makasih. Iya anjeunna ti UIN jurusan matematika sains mung resep karena main keyboard alhamdulillah. Aa yang main gendang boleh nggak berdiri? Aku boleh. Nah ini ada pemain gendang yang tadi membantu di belakang. Namanya Aa siapa? Aa Sony Ocon. Anjeunna spesialis kendang, bahkan kantos ngiringan lomba kendang tingkat kota Bandung juara kahiji, Bu. Mung waktos lomba pesertana duaan. Anu hiji kerkeram. Nuhun Ocon. Ini Ocon sering dipanggil Mujahid ya. Mujahidnya pemuda jangkung hidung ya. Ada satu lagi dalangnya boleh sebentar ya kita kenalkan, tepuk tangan dong buat Aa dalangnya. Ayo Aa dalang naik dia. Alhamdulillah. Kela naha ibu-ibu di tukang ngajarowok kasep, kasep. Kasep. Ibu ustad teh tita tadi ceramah kunaon teu ka ustad nyebut kasep nah. Adalang. Mohon kenalan dulu dong. Namanya siapa? Wastapun Syahrul Ramadan. Namanya Adalang Syahrul Ramadan. Adalang Syahrul Ramadan ini di YouTube ya banyak. Ini kebetulan YouTuber-YouTuber juga banyak hadir, alhamdulillah. Ya. Juga di TikTok ada. Ada. Di TV suka tampil Bu, bisi penasaran, ketinggal weh. Di MNC TV tiap dinten Sabtu enjing-enjing aya. Ngan tampil di TV nate pami listrik nuju pareum aliran. Pami hurung mah moal aya. Leres. Adalang. Mohon. Umur berapa tahun? Yuswa teh 26 tahun. Ah, 26 tahun. Leres. Di pengker nu ngaharewos. Nya. Tos nikah can. Teu acan. Ah. Teu acan nikah. Teu acan. Jantan ieu teh Bapak Ibu. Mohon. GGM. Naon GGM? Ganteng-ganteng mubazir. Ele ke tukang kendangnya jang. Ele. Jadi karunya teu laku wae. Lain teu laku wae Pak Ustad, teu acan mendak jodona dai ikhtiar mah atos ngan gagal wae abdi teh Pak Ustad. Oh ikhtiar mah atos. Ikhtiar mah atos abdi teh Pak Ustad. Gagal kumaha eta? Gagal wae abdi teh harita teh nu kahiji sareng Mimin teh geuning Pak Ustad orang Bandung. Cenah nok. Nok mah nu kadua eta mah. Oh, Mimin orang Bandung aya pertama. Pertama eta. Gagal. Gagal sareng Mimin. Kunaon? Gara-gara beda keyakinan. Gagal teu jodoh jeung Mimin, beda keyakinan, beda kepercayaan, beda agama. Lain beda agama, Naon? Beda keyakinan. Jadi abdi yakin ka manehna, manehna mah henteu yakin ka abdi Pak Ustad. Sanes beda keyakinan teu bogoh Mimina. Gentos nu kadua sareng enok nu kadua teh. Masih ayeuna berarti. Putus sareng enok teh Pak Ustad. Beda keyakinan deui. Sanes gara-gara henteu direstuan. Oh ku enok. Carang enok teh jadi nikah, teh direstuan ku orang tuana. Ku salakina lain ku orang tuana Pak Ustad. Jadi di ai akang ulah atuh teu meunang. Ulah teu meunang Pak Ustad. Ya, dari status Facebook nama lajang tulisanna nanti Pak Ustad. Meureun can diedit Facebookna. Kau mudah-mudahan ke pilari sugan orang Mangkubumi aya nyungkeun ka Pak Dokter Acep ya. Oh aya can nikah. Nah, beres lah. Bade. Siap Pak Ustad lah. Heeh. Insyaallah. Nu anyar aya can ayeuna? Nu anyar. Heeh. Aya salarasna Pak Ustad. Aya. Abdi gaduh kabogoh anyar. Moal eleh ku nu ti payun. Nu ti payun jangkung ageng nu ayeuna rada pendek eueuh nu balek. Teu sangka geuning saruana. Dasar 11 12. Dina foto geulis pisan asli nama jarawatan loba editan. Oh, nu ayeuna mah geulisna diedit. Diedit nu ayeuna mah. Dina HP-na mah geulis. Siga Sri Depi geulisna oge. Ai panggih? Panggih siga Serigala Pak Ustad. Ulah atuh Kang. Ya, ada lang. Mohon. Terakhir ya panutup. Leres. Ieu bisi penasaran tadi barudak ibu-ibu, ieu nyorakeun wayang hese teu ieu? Hese Pak Ustad. Cepot masih tadi suarana? Cepot mah suara biasa tapi teknik vokal nanti rada diheum-heum pami cepot mah. Tah, bu tinggal cara nyorakeun cepot kieu meureun nya. Yang. Bulan Kang. Aduh alhamdulillah bagja bisanya tiasa silaturahmi ka RA Umi. RA Umi. Alhamdulillah aduh siswa-siswi na balager. Sepuh-sepuhna di di makararompaknya. Alhamdulillah. Nuhun ka Dokter Acep itu nya. Ka Bapak Dokter Acep oge tiasa tepang di dieu nya. Alhamdulillah. Lanceuk dewek kita kolot dewek alhamdulillah. Sumuhun aya Bu Ani nya. Aya. Alhamdulillah bagja pisan kitu Pak Ustad. Eta cepot. Dawala kumaha dawala? Pami dawala sorana teh rada ngirung dawala mah. Aya dawala geuning kan. Geuning aya Kang Ocon. Aya. Sumuhun abdi teh pun dawala Pak Ustad. Nah, kitu dawala mah. Eta mah rada cempreng dawala mah ngirung. Cempreng sorana. Saha eta? Ieu mah Semar Pak Ustad. Oh, bapakna nu tadi. Bapakna cepot dawala. Kumaha Semar? Ucu. Heeh, bagja pisan nya asa kagunturan madu kaurugan menyan putih deui lah Ujang. Tiasa silaturahmi ka RA Umi di dinya Ujang. Atuh mudah-mudahan guru-guruna sepuh-sepuhna sing sarehat lahir batinna. Amin. Oge murang kali urang sadayana sing soleh tur soleha. Amin. Oge mudah-mudahan cita-citana sing kahontal nya Ujang. Nuhun wa. Ieu nu tilu suantena sami beda Bu. Jadi dalang mah ulah ngageblek, geda seueur suarana. Tina seurina we beda. Semar seurina kumaha? Cepot? Dawala? Ieu nu tilu geus beda. Selain nu tilu ya aya teu nu memeh ngomong seuri heula. Seueur Pak Ustad. Aya Satria, aya Rahwana, aya Ponggawa, aya Dorna di antawisna. Dorna kumaha Dorna? Tapami Dorna seurina teh suara irung sareng suara perut teknikna teh. Aya suara perut jeung suara irung digabung Dorna eta kumaha? Aswatama oge para Kurawa Citraksa Citraksi Boma Wikata Wikata Jaya Jaya Wikata coba minta kumpul dina danget ayeuna deuleu. Ngan ieu mah rada eungap suarana teh Pak Ustad. Eungap sabab Dorna make teknik suara irung jeung perut. Lain ieu mah sabab candahar ka dieu Pak Ustad jadi rada masuk ka panggung. Jol kode we. Panitia disiapkeun dorna nah panginten nya eta. Irung jeung perut dorna eta. Leres. Ai nu hese. Sora saha tah nu diulik na hese eta? Gatot Kaca Pak Ustad. Nah Gatot Kaca. Wah, gentem sora ageung eta mah Pak Ustad. Oh, gangsa. Gangsa eta mah. Kumaha cik Gatot Kaca? Tah, pami Gatot Kaca mah sok ngagerem heula siga maung ciri khasna teh. Embe. Tong jadi embe atuh. Coba Gatot Kaca ngobrol jeung Semar Cepot Dawala. Wa wa Semar Badranaya. Ih jisim abdi nun aya pikir saeunaon juragan anom. Cepot abdi kulan Dawala. Sumohon abdi agan. Wayahna anteur kaula ka nagara Dwarwati nepangan wa Batara Kresna sabab layang jamus kalimusadat leungit aya nu ngiwa Cepot wayahna bawa ka dieu. Tepuk tangan dong buat dalangnya. Gentem. Tapi hapunten, ya walaupun dalang sorana seueur, sora buta ge aya. nya. Tapi di atas sora-sora teh diangge pami nuju ngawayang, da di bumina mah tara diangge. Dalang pernah teh di bumi kalepasan keur latihan sora Gatot Kaca ngobrol sareng sepuh ngangge sora Gatot Kaca gitu tah. Teu acan Pak Ustad. Ulahnya. Kabayang di bumi make sora Gatot Kaca mah keung sigana nya Pak Ustad. Kumaha tah? Mama. Minta duit jang jajan mama. Burukeun mama. Waduh, diusir abdi teh Ustad. Tapi di Ustad ge sami. Sami Ustad, oke. Ustad di panggung jojorowokan. Jadilah anak-anak yang soleh dengan melakukan 4 olah. Olahraga supaya badan sehat, olah rasio supaya pemikiran cermat, olah rasa supaya iman melekat, olah kinerja supaya produktivitas meningkat. Nuju ceramah gitu, tapi kapun bojo mah da ngobrol biasa we. Sim kuring ngaos Quran tadi dikiroatkeun Bu Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Tapi najan ngaos dikiroatkeun anggar ngobrol sareng pun bojo mah tara ngahiung. Pedah kori muka panto. Mamah. Bapak hoyong kolak. Kok? Oh, aya ehoan jang euy. Pun bojo koriah di dapur ngajawab. Bapak efok lebok. Nah, pami aya rumah tangga kitu candak ke rumah sakit jiwa. Nuhun ah, mudah-mudahan RA Umi makin barokah ya. Amin. Dan mudah-mudahan pertemuan ini bawa manfaat. Mohon maaf Amin. atas keterlambatan kami. Mudah-mudahan lain waktu, lain kesempatan kita bisa berjumpa lagi. Amin. Nanti ada door prize lagi ya. Tenang, ada door prize lagi. Jangan dulu kemana-mana. Ada pantun. Ya. Ikan hiu makan cumi-cumi. Cakep. I love you keluarga besar RA Umi. Wih. Hatur nuhun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, sampai jumpa di lain waktu. Dadah. Makanya ngakeun ka Ibu.